Duh, kamarana ya batur, aduh batur euy, ngadu kali teh kamarana barudak ngaliwat batur ah. Sorangan we kieu man kamarana pan. Ah daguan sugan datang ka dieu. Weh, rayan ngadu kaleci teh euy. Nah, anu ngadu kaleci. Ah, si Gilang. Ih, kaleci aing. Ah. Kaleci jeung urang lah. Hah? Boga kaleci teu. Ieu loba ya kaleci mah ye. Ah, aing. Tadi ngadaguan batur. Aduh, pasang 5. Hah? Aduh, Oh. modal pasang 5. Oh, buleutkeun atuh. Mana neangan awina? Oh. Ah, awi ieu tah ku ieu we. Oh. Jadi dieu nya. Heeh, sok di mana we lah. Yang gede genah. Sian heula. Ah, aing aing loba. Nah, ayo Ah, ieu. setik ini mana? Kayak meunang lobaan ieu teh. Aing ngaloba. Tuh. Dua, Tah, 20, 30, 40, 50. Oh, buat lima. Oh, lima. Pojona mana ieu? Bae. Oh, pojok bodas. Aduh, pulang pojok ieu. Pauknya. Wah. Tong di dinya atuh etana. Kemana ya batur areuweuh sasarina mah loba eta nu ngaliwat. Pokoknya. Mare lah, daguan heula we. Peran PS. Deket-deket heula. Oh, Ah, deket ulang euy. Deket aing tah hiji. Oh, kayak itu cetak cetakan kojo ah. Oh. Heula. Ah. Oh. Mana nih kecoaina? Oh iya. Tuh. Wah, mah beunang. Anjing bodoh. Mana? Mana mah ka ditu Oh, nyetak? kayak itu. Eh. Ah. Jauh. Ah, euy. Ieu. Ini kayu. Euy. Bet! Bet! Bet kemana ku aing di tangan di tadi? Tapi kun kahare si aing oh batu aing main kaleci aing. Bet! Oi. Ah, euy, ada euy. Bet ya kemana jalan aing hese euy? Eh naon, Bah? Aing. Bet! Oi. Bang anu kaleci bet tuh. Anu baca di mana itu? Anu kaleci di lebah. Ayo. Aya si Ali. Eh, si Datun, si Datun, aya si Datun. Ayo pan keur gering, aya keur gering di leungeun, di leungeun cenah. Ah, sama aing mah. Hah? Kunaon maneh? Da sia mah penting ngorong. Wah, kunaon? Batu, wah syukur atuh. Mete juga di mana di lebak ayo. Maneh boga kaleci, adukeun ku Obet. Heeh, heeh. Teu boga Bah ka sieun mah. Hah? Teu boga. Minta duit ka si Acun aduh Obet. Dah ancang. Bae urang meuli urang mah nya. Hah? Meuli we. Bet, pangahilikeun cenah salah. Oh, cun cenah ti Bahili, bahili cenah. Aing. Hah, mana? Sok. Hah? Aing cenah jarum alus. Nges, aing. Aduh, si Acun. Mas pake pake harga kalian ila ila. Tuh, empos apaan? Hiji katuhu, hiji kenca. Sok, kenca heula. Nah, sarua ya. Aya asup sarua ya. Hah? Hah, cicing. Tuh, alas ya heuh pahili aing mah nya leumpang kieu aing. Apa lega nu? Aduh, aing kumaha euy. Bae lah aing mah. Eh, nu penting mah ngadu kaleci. Tuh, aing ah satu kenal. Hah? Ho, ho, kemana? Ah, ieu mah we rombongan. Hah? Eh, si Gilang. Bang, Si Gilang sok cicing. Anu kaleci mana? Hah? Hah? Bisa henteu. Hah? Tempona ramona ramona ge pararanyang kitu. Aduh, Gilang mah euy jeung Ya mah, Lang. Tanggal licik unggul anjing ieu mah. Ah, sangunana tanggal licik. Tinggal di lehon. Leho anjing lehon ye. Wah, aing mah sok bager sok. Sok buka sabaraha Pasang hiji sia. Balaha. Eta hiji pasangna eta. Sang 10. Hah? Kita ngitungkeun aing teu bisa we. Hei. Susu hungkul ieu mah. Hah? Susu. Susu naon sok kan ngeunahna. Ah susu. Ora atuh tiluan mah. Masang. Si biji 10. 10. 10. 10. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8. Nah, kurang 2. Eh, tah 10. Oh, kurang 2. Kurang. Ah, 2 juta. Eh, aduh, itu tadi. Duh, aing teh 2 deui, kurang. Hari aing saeutik deui kumaha teh. Kapan ngadu? Hah? Hayang loba mah meuli we tah kos urang urang loba meuli. Aing. Nah, tinggal duit teh itu. Iya, duit teh karetan. Sok bet, meuli bet, tong lewat aing sia. Aing ada obat deui. Kebetulan teh unik kan. Hiji nonton lehong. Hiji Ah, di karetan. Masang. Hah? Geus aing mah pasang. Nah, lain Hah? meuli heula. Kamu duit sabaraha ieu? Masang dulu duit. Meuli, meuli bet, bet, meuli bet. Meuli sabaraha sabaraha? Rek nu mana nu bodas nu biasa. Nah, 500. Mahal tuh mahal. Itu urang meuli 18 juta. Geus mah ieu nu gede ieu. Wah, siapa? Oh, sama. Sok. Oh, boleh sabaraha? Seribuan. Seribuan teh nu ieu we. Tah. Urang coklat seribuan. Beli hiji eta? 4. 5. Oh, 5. Bisa ngitung maneh. Hei. Urang mah tah geus ah. Ayo pak ya bolongan kudu pinter ngitung mah. Eh, Ieu pasangkeun ieu. Pasangkeun atuh pan man can masang. Aing nentang, hei. Halik aing nentang aing. Woi. Kurangeun haling. Tok. Tuh, aing saheula ieu. Tok. Itu dia heula atuh. Pada deket-deket heuh pencetakan kojo. Oh, oh, oh. Aing kotor ti hareup. Belah mana ngalungna ieu belah mana? Eta kalangna tah. Sok maneh heula. Sok coba heula. Sok eta pendeta aya kalang. Eta heula. Aman sih. Ayo ulang heula tah. Lu atuh. Ah, Ah, oke udah kudu minggir atuh. Jualan tuh. Sok itu berani ngalung atuh. Aduh, mana atuh? Buru atuh lila. Gila. Ya aing. Aku ah. Ayo, Anjing saya cecun. Ah, udah asup. Sangus, sangus. Oh, udah kudu lewat ka dieu. Alah, oh, Kudu lewat ka dieu. Teu bisa main. Teu bisa main. Da guratna sia mah anyar nyieun eta mah. Anyar nyieun ti mati. Tak tadi urang jeung si Gilang, kita nyangkeun si Gilang ka ieu tah urang lewat ki. Ah, ayo. Atuh kumaha ayeuna? Ngalung itu ngalung. Ih, kalau mah jalan dong. Ngalung atuh teh. Ah, tah teu main duaan tah. Oh, tuh satu nu jauh tuh. Mana? Mana? Tah. Eh, anjing. Eh, lah, ah. Acan. Ah, atuh mah asal lila aing. Aduh. Aing. Buru atuh. Kuat aing saya ngentang. Menang ieu. Menang urang. Order. Emak ieu. Emak. Ah, itu emak kumaha? Anjing. Ah, waduh. Lah, Kurangnya. Ento teu main. Tadi tuh itu liwat ka dieu kojona, kudu liwat ka dieu. Ah, kali sieu. Aing. Babari tinggal kitu keun atuh. Ah, urang langsung hareup ah. Ah. Aku mah. Engke weh sok ayeuna engke geus beres ieu ngalung. Ngalung lagi weh. Henteu eta sia. Si itu tuh, di situ tuh ngalung tuh si dia tuh. Ngalung lah. Aing. Lewat garis itu ngalung atuh. Ah, aing mah. Oh, siapa cicing dinya ah? Paeh, tah teu balik. Alungkeun bae lah karunya. Gila. Enak apa? Eker. Eh, curug bau teh anjing, curug bau teh, curug bau. Teh nu aing. Ah.